Astagfirullahaladzim. Inna ilahi marji'un. Cut. Hot aing kumaha? Ka itu keluar, masuk ke kecil. Masih pani. Ani mana budak? Sing si pina ka mana? Inna ilahi marji'un. Video banget, video banget. Video langsungkeun, Ban. Kapublikeun, Ban, kapublikeun video. Langsungkeun. Yo anu ka itu nu saha padoh di mang ka publikeun mang video mang astagfirullah alah hutik lah jurali tane teu atuh pecik ya. Kantong anculna eta batu ngantul singkur. Korban tuh. Awas kabel dah. Mana?